Lanceuk anjeun nu ngaran Bima teh nu simpati teu bakal perlaya tah uleungeun kaula. Ayana. Ya, anak anak. Aya anak nu di dieu. Ah, sia cek kumaha mun aing cacingeun. Beletok beletok eh kena teh kena tanggung teh. Nular sampean sa ya bisi teu apal ayeuna si Bima teh dipajak di alun-alun Astina jadi arca tuh di Astina. Ribut ribut mah euy. Ah, cilaka. Ulang ajar sampean. Utang pati bayar pati, utang wirang dibayar wirang. Iya, iya, udah peta teh sok sia. Tah. Oke teh hei, udah ikat jeung aing sia sok. Sok sia. Tim sukses.